Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. SGP anu dirojong ku Marces Pleng. Ieu teh Jatinagara. Iya Pak Ahmad, gimana kabarnya? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat juga. Alhamdulillah sehat Kang Ahmad. Alhamdulillah sehat juga. Adem ayem itu sama dengan keuangan adem ayem. Ayem. Oh, tengah bulan adem ayem kan. Lagunya apa Kang Ahmad? Dari Doel Sumbang tuh lagunya. Doel Sumbang apa tuh judulnya? Gonta Ganti Jalu. Apa sih judulnya kalau Gonta Ganti Jalu itu? Oh, Runtah. Oh, Runtah. Iya, Runtah, Runtah, Runtah. Salamnya jauh ya, Kang Edi. Oh, diawurkeun aja, mohon. Mangga, mangga, mangga. Sami-sami. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hoyong ku Runtah. Tadi lagu Pangandaran tacan kaputer nya cinya. Nya eta lagu ka Pangandaran disunkeun ku Kang Sunar tacan kaputer eta teh kumaha Kang Dedi mah. Nya ke diputer nya, diputer. Kang Sunar hapunten Kang Sunar tacan kaputer. Nembe aya nu hoyong lagu Doel Sumbang oge judul teh Jalu cenah, lain judul Jalu eta mah judulna lain teh. Runtah anu naha kunaon nu geulis loba nu bangor. Naha kunaon nu geulis loba nu bangor. Begitu nya cinya. Nya teh runtah laguna teh judulna teh Runtah teh. Runtah naon Kang? Runtah masyarakat eta teh. Masyarakat boga runtah gitu. Nya eta runtah masyarakat salain tina urut kadahareun eta teh disebutna kitu. Ah, batur nyebut kitu mah teuing ai sorangan mah. Assalamualaikum SGP Radio Samhan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. SGP Radio Samhan anu dirojong ku PDO memang cespleng Mindo. Mindo ah. Ah, Mang, Mindo mama ya. Oh, tacan wareg nya atuh. Mangga sakedik teuing, sakedik-kedik teuing atuh. Anu namanya rungsur Bang Ahmad nya. Nuhun Bang Ahmad nembe teh. Geuning meuni sakedap pisan. Oh, eta mah ih kitu da teh mah hoyong hoyong sakedap wae. Nuju leuleus sigana mah. Duka nuju kacapean. Leuleus-leuleus atuh Bang Ahmad. Leuleus-leuleus mah ka icih geura sok. Cenghar. Icih digosokan. Nah, digosok. Kang Dedi. Lan. Tolong saha anjeun ah. Saha anjeun mangga saha anjeun? Saha atuh? Saha anjeun? Saha anjeun teh anjeun wae saha anjeun wae teh nanya wae unggal unggal ka dieu teh. Pan saha anjeun deui nya kitu nya. Nya saha anjeun teh saha anjeun. Mun ah sakitu wae diantos laguna nya. Mangga saha anjeun. Siap. Sareng Nang Icih piit. Nang Icih meuni piit kitu. Eh atuh da piit teh atuh. Heueuh sok ieu na teh sok na teh ngagruplak ka ka dieu. Nyantos lah makanya. Mangga waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun Kang Eka Mamah Yati anu parantos naon teh Mindo. Eta mah Kang teu wareg ku hiji teh Mamah Yati mah hoyongna teh dua nya. Heeh, teu cara Ici, Ici mah mun teu wareg teh langsung nyerak deui Kang. Lain memang da Ici mah lain teu wareg, Ici mah rewog. Eh, tong kitu Kang, abi mah tara rewog. Kadang mun kahajatan teh nya Kang nya, abi mah eta mah meuni bingah pisan. Nah, bet bungah. Nya mun kahajatan teh abi mah sok mawa kantong keresek Kang. Dikumahakeun eta teh. Heueuh ke teh daharanana atawa naon sanguna ku abi teh sok dibungkus teh diasup-asupkeun kana keresek. Sabaraha hiji mah keresekna? Ih, teu loba-loba Kang, sok 5. Eta loba-loba teuing atuh Ci. Kapanggih teu era maneh. Ah, naon era da heuh diablak-ablak kitu kadaharanana nya ku abi dicokotan we. Eh batur moal kabagean atuh. Keun bae mikirkeun batur, abdi we mikirkeun beuteung abdi. Pan mah mikirkeun beuteung sorangan, tong mikirkeun beuteung sorangan atuh. Mikirkeun teh beuteung batur kumaha kudu diasupan. Ah.